nah iyalah lalakona lain lalagaan ieu bakal diserang Iran dileukeun geus mulai memanas teh Iran sugana aya sieun teh kami diciptakan oleh Allah untuk perang cek Iran jangan pun manusianya debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah eta bahasa geus teu mundur saeutik-tiga cek kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia anak jawara sia nyebut sieun goblok sia teu meunang anak jawara nyebut sieun teu meunang gelut ada sia geus dididik ku aing lamun sekarang rentet teh geus ulah tarung dibebaskeun sia ku aing anak jawara teh kos kitu wasyahral haram Allah ngajadikeun syahrul haram sebagai qiyamal linnas jalan tadi bimana sayaro lamun jalan bimana sayaro qiyamal linnas teh jadi maful kedua maful kaijina al kabata maful kedua na qiyamal linnas tapi lamun jala bimana khalaqa maful nangan hiji berarti ieu jadi hal qiyamal linnas tahai wa syarul haram di dieu teh keur dijadikeun maful kaduana silakeun qiyamal linnas kan dibuang lantaran geus cukup kuno awal atbusan li didelatil awal berarti sarwajeng ja'alallahu syarul haram qiyamal linnas Allah ngajadikeun kana bulan haram maksud haram ti bimanal asyurul haram opat itu sebagai qiyamal linnas hiji bulan Dzulqa'dah dua bulan Dzulhijjah tilu bulan Muharram opat bulan Rajab eta teh ngaranna asyurul hurum eta teh teu meunang ngayakeun peperangan karakter urang Arab anu biasa peperangan resep perang bae lantaran nyana teh ingin meluaskeun ieu denah-denahna di urang mah meureun zaman kerajaan-kerajaan kamari kerajaan Jawa Timur kerajaan Jawa Tengah kamari di urang zaman kerajaan memeh merdeka teh raja ke diserang ke sarua urang Arab berkarakter kos kitu urang ge panuturkeun itu nah ieu di bulan eta mah teu meunang silih serang di bulan-bulan asyurul hurum teu meunang ngayakeun peperangan hiji bulan Habib kedua bulan Haji tilu bulan Muharram opat bulan Rajab berarti lamun eureun perang qiyamal linnas jadi ngangeunahkeun ka manusia sebab perang resikona adalah nyawa aman asal datang ke bulan Dzulqa'dah bulan Dzulhijjah bulan Muharram bulan Rajab ieu teh ngarasa aman manusia lantaran dilarang perang ku ari mah geus teu make etika perang teh geus teu make aturan-aturan ku ari mah perang teh jeung eueuh lapangan perang nagara bae ku ari mah dijadikeun lapangan perang baheula mah lapangan perang anu kekuatan teh ditentukeun tempatna ku ari mah teu lantaran nuklir bom di mana bae geus make sensor anu loba jelema geus pokona mah teu nyaho nini teu nyaho aki-aki teu nyaho orok teu nyaho budak leutik kabeh budak perang ku ari mah kos kitu teu beretika perang mah kan adu kekuatan militer kuduna mah tentara jeung tentara jadi di dieu kurang Irak henteu aya kos kitu di dieu kurang Afgan henteu kos kitu di dieu kurang Libya henteu kos kitu berarti tidak menutup kemungkinan Indonesia ge bakal kos kitu pangheulana Cikupa lantaran di dinya aya mabukna beureum sabeula teh Jagong Cikupa lah gara-gara pindah si orang Cikupa geus dikieulkeun bae moncongna teh tinggal mencet bae remote terus patan pasar kemis banget teh aliwat ku jan kapepelan doang ya Allah ya Rabbi lain lalagan perang ayeuna mah jelemana di dari itu bae di Amerika make remote Iran geus siap nyen nuklir nyen rudal anu geus didatangkeun ka Amerika uji coba geus ka laut Amerika sabaraha jarak tempuhna sabaraha jauhna dicoba ku ari nuklirnya na ternyata bisa Amerika ge bahkan leuwih nu mantap
sugan iring orang-iran siap perang sedangkan baheula geus Amerika lawan Iran kapan Amerika mada kuari geus mulai deui Amerika cak Iran teh siap wae luncur-luncurkeun ujianan tapi kan Amerika teh boga kos kitu tanya nama perang teh teu puguh bom duduk apa di lubur geus teh nyaho tentara teh nyaho sipil biak kabeh eta doang teh teu make etika kos kitu teh nu mantak baheula Irak yang bunker teh sugan teh mah jang rakyatna ka jero ketika diserang kok Amerika rakyat asup ke bunker ternyata bunker nama memang aya lan jang digunakeun wallahu alam jang Irak sebab anu nyieun bunker teh kapan orang Perancis pintu ke-1 nu nyieun orang Perancis pintu kedua nu nyieun orang Inggris pintu ketiga insinyurna maksudna orang Amerika sorangan pintu keempat orang Jepang geus jelas eta mah lantaran pembuat ngaku nu paling dahsyat adalah orang Perancis tapi teu digunakeun ku Saddam Hussein wallahu alam perjanjianna Irak pasti engke tah jang kupah berarti Saddam Hussein teh lainlah leutik-leutik jelema berarti Saddam Hussein geus jauh riwayat hadis ieu bakal diserang dahsyat gede-gedean sebelum itu abad ke-15 bakal diserang kupah nu mantap eta teh di kupah teh liangna ternyata bunker nama ke Basrah bunkerna ke geus ese nyaritakeunana lantaran orang Perancis kan nu nyieunna selesai tembak orang Inggris insinyurna nu nyieun selesai tembak orang Amerika nu nyieunna selesai tembak nu mata geus kehilangan ku ari teh geus aya mah bunker mah aya we ngan nyana kan pernah nyaritakeun beres ditembak jadi dokumentasi dikaburkeun pun kieu nyaho mulai Masyaallah teh digunakeun kamari teh digunakeun ngan pernah aya muka doang gitu tak ternyata ieu mobil tank baja teh ketika eta muka eueuh ditembakkan ku Amerika eueuh ka mana cenah eta misteri cek urang Amerika tank baja sakitu ditembakanana ternyata eueuh ka mana ieu teh bingungan urang Amerika datang ka kuari eta teh jelema teu daekeun perang ngabingungan eta cek urang mah naon atuh teu dar-darajan bari bingung aing ka mana cenah eta dibuka pun aya pernah satu kali dibuka liang nanti arasup kadinya sedangkan ke diserang ku Amerika arasup kadinya sekian ratus tank baja lonjak selesai pajar menang pajar misteri etalah tank etalah bunker Irak kuari jelas aya eta teh di jero teh wah tank baja termasuk alat-alat perang buatan Uni Soviet di jero eta luar biasa tapi teu digunakeun kamari rahasia Allah Saddam Hussein leuwih nyaho Saddam Hussein leuwih nyahokeun bae mah perang can sabaraha cak Saddam Hussein tandinganana ketika Amerika ngalawan Kuba deuleukeun dibuat inting-intingan ujian Amerika cak Saddam Hussein aing pae kajen sabilillah deuleukeun ke Irak mah negara 1001 malam lantaran Abu Nawas aya di Irak lain lalawara tuh atuh suci bae atuh Saddam Hussein naonan atuh tangkal korma dijieun seperti rudal sekap diberangkatkeun datang ka Riyadh sieun kabeh remote dikirkeun teu harurung cek Amerika kontenet netan remote urang ieu naon ieu beusinga jegur bang pabeh lalaunan semua make antino aku mah astronot biayana sabaraha triliun teh anti astrono itu anti rudal dikit geus deukeut ge teu daekeun sasada remote-na di dalam atuh horengan tangkal korma sabaraha triliun da iyalah 1001 malam Abu Nawas hudang harita teh wallahu alam Saddam Hussein lagi teu kanyawan mah nya beunangna teh keur mandi nya teh naon di wahangan leutik di begitu di kuduna mah pan eta teh di strum ngaku tapi henteu datang ka maut wallahu ada misteri Saddam Hussein mah misteri ka mana ayeuna bejana mapan Saddam Hussein teh ke aya di Bojong bari dagang Amerika
henteu ngajelaskeun Saddam Hussein apa lain sebab ketika benang nu beungeut teh Saddam urang ge nyaho ketika Saddam Hussein disorot teh aya 10 model Saddam percis 10 Saddam ieu nu mana nu asli ye nu beunang teh nyaho nu asli naon teu begitu di setrum teu daekeun ngaku lain meureunana wallahu alam datang ka kuari nah ieu lalakona lain lalagaan ieu bakal diserang Iran dilekeun geus mulai memanas teh Iran sugana aya sieun teh kami diciptakan oleh Allah untuk perang cek Iran jangan pun manusianya debu-debu di Iran adalah untuk melawan musuh-musuh Allah eta bahasa geus teu mundur saeutik-tiga can kos jawara ulah bae nyebutkeun sieun lamun aya anak jawara dek gelut nyebutkeun sieun memeh ku musuh ku bapana heula paeh sia anak jawara sia nyebut sieun goblok sia teu meunang anak jawara nyebut sieun teu meunang gelut ada sia geus dididik ku aing lamun sekarang rentet teh geus ulah tarung dibebaskeun sia ku aing anak jawara teh kos kitu la ilaha الشهر الحرام قياما للناس بسم الله الرحمن الرحيم وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون Wallahu a'lamu bimuradihi wa bainahuma lan iku tetep ing dalem antarane karone ashabil jannati wan nar tegese pirang-pirang kang ngandhuane surga lan neraka hijabun utawi aling-aling hajizun tegese aling-aling ila den ucapakeun wa utawi hijab suwarul arabi ku benteng Arab وعلى العرب لن يكون تتبع تسعرب ولن تعرب سر الجنة يكون benteng surga rijalun atau birang-birang lan stawat hasanatuhum kan narima pada apa sake kagantenganan rijal wa sayyatuhum lan sake kaalaanan rijal atau wasanatuhum sakeh kabagusan rijal dan sakeh kaalaan rijal kama fil hadis kaya barang kang tetep ing dalam hadis ya'rifuna kang pada awal ya rijal kabeh kulan ing saban-saban kang suwiji min ahli jannati wan nari kang tetep saking ahli surga lan neraka bisimahum kalawan tada tanda pirang-pirang tetenggere kulan bi'alamatihim bisimahum kalawan tetenggere kulan bi'alamatihim tegese kalawan tetenggere kulan wahiyalan utawi yasimata wa alamat bayadul wujuh lil mu'minin iku putih pirang-pirang rarahine kade wong kang mukmin kabeh wasiwaduha lan alane wujuh lil kafirina kade wong kang kafir kabeh liru'yatihim karena ningaline rijalahum kadue kulan il maudi'uhum alun karena udai panggonanan ya rijal iku kang dukur warna daulan nyeluki rijal kabeh ashabal jannati ing pirang kang adoene surgaan ing satune kalakuan salam iku salamun alaikum utai kasalamatan iku tetep ing atase sira kabeh Allah taala ngadawa Allah taala ing ayat lam yadkhuluha orang namaranjing ya rijal kabeh ing ay ashabul jannah ing jannah ay ashabul arab tegese pirang kang adana arab al jannah ing surga orang manjing ya ashabul arab atawa rijal ing jannah
wahum yatma'una la utawi ashabul arabi ku kapengen kabeh ashabul arabi dukhuli ing dalem manjing ing jannah golal hasan ucap sabaki hasan lam umuran ngamengenkeun ya Allahum ing ashabul arab ila karamatan yuriduha bihim angin karamah kemuliaan kang ngarepakeun ya Allah ing karamah bihim kalawan ashabul arab warawal hakim lan ngariwayatkeun sapa hakiman Hudzaifah saking Hudzaifah golale ngucap Hudzaifah ing lapan baina mahum kadzalik dalam jagudayhum ya ashabul arab kadzalika iku kaya mangkono lam yadkhuluha Ika getala alaihim rabbuka munculing atas ashabul arab sapa pangeran siapa gola maka ngadahu ya Rab gumu ing lafazku mengaradeg sirakabe udkhulul jannata maranjing sirakabe ing surga faqad ghafartu lakum maka teman wis ngahampura ingsun lakum kadang sirakabe وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ Wallahu alam bimarad wa idza surifat lan dadgala dan begaskeun apa absar pirang-pirang paningale ashabul araf ay ashabul araf itu gaza ashabul araf tilqa ashabin nar ing ara-ara jihad ashabin nar gaza ara ashabin nar Qalu maka ngucap ashabul araf ing lapad rabbana pangeran ingsun sadaya la tajanna muga aja anda dadakan tuan ingsun sadaya pinlaring dalam neraka ma'al qaumi zalimin lazimardana kaum kang zalim kabeh wa nada ashabul araf rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma auna ankum jama'ukum wa ma kuntum tastakbirun wallahu alam bimarad wa nadalan nyeluk sapa ashabul araf rijalan ing birang-birang lanang min ashabin nar tegas kang tetep saking kang andon pirang kang andon neraka yaripun laum kang badawaru ya ashabul araf ing rijalan min ashabin nar bisimahum kalawan tetenggara rijalan qalu kang ucap ya ashabul araf ngucap-ngucap yang lapan ma'agna angkum orang dan nyugikeun ma'agna orang nyugikeun angkum saking siraka beminan nari saking neraka jamukum o pengumpulakeun siraka be al-mala ing harta au kanzukum atawa gedung siraka be timbunan siraka be wa man kuntum lan barang kang ana siraka be tastakbiruna iku kang sombong siraka be istikbarukum anil iman tegesalan kumede siraka bersombong siraka ben anil iman saking iman wa yaqulun alahum lan ngarucap ya ashabul arab lahum kadari jalan musyirina ila du'afail muslimin alaikan syaraka be maring berang-berang kang dhaif kang muslim kabeh ngucap-ngucap ing lafaz الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون والله أعلم بمرادي هؤلاء أنا داوي كلا سمدين الذين أقسمتم iku wong akeh kang pada sararumbah sira kabeh layanaluhum marana marqalehum minga ulai zabba Allah marqale agama ming saya wa minga ulai zabba Allah bi rahmatin kalawan rahmat kon kila laum temen den ucapaken laum kadeha ulai apa udkhulul jannata pada maranjing sira kabeh ing surga la khaufun alaikum waranana
alaikum ingatasa sira kabeh wala antum lan oranana sira kabeh kutazanuna prihatin sira kabeh la khaufun alaikum oranana pawadi kutatap ingatasa sira kabeh wala antum tazan Kuriala dan baca apa udukhilu bil binail mapul kalawan den adagakeun kalawan den mabriakeun kada mapul wadukhilu leungeun padukhilu pajumlatun napi halun magawi teh jumlah napi kuda dihalaya maqulan lahum zalik tegese alekang den ucapkeun lahum kadue haulai itu ya zalika mengkono udkhulul jannah haulai tadi tegese utawi gelas samudayani du'afaul muslimin alladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah ngelanjutkeun lalakon tentang akhirat mengenai surga jeung neraka. Ahli surga geus jelas, ahli neraka geus jelas. Urang geus nyaho. Ahli neraka innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah teu iman takaburnya teu nurut bakal jadi ahli neraka. Na'udzubillah min walladzina amanu wa 'amilus sholihati jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal soleh, teu kudu hese beleke, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ulaika ashabul jannah, etalah penghuni surga. Masya Allah. Sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, lamun di akhirat manusia bakal dihisab, dina cara penghisabanana bakal dipasangkeun timbangan. Ketika jelema ditimbang, kemudian amalna goreng, boro-boro loba, leuwih kagorenganana sabiyoh su'an sagede endog kitu tuma endogan beratna kagorengan sagede endog tuma neraka bae. Masya Allah, boro-boro endogna tuma nage leutik, tapi lamun ayah segede endog tuma berat saeutik mah kablakeun ca neraka bae. Ya Rasulullah, wa kadzalika kitu kene lamun jelema ditimbang amalna, ketika kakatuhu ulah beratna segede endog piit gede teuing, sagede endog sieur, endog tuma atau endog kuman, leutik asakan endogna ieu mah ulah kumanna ulah saeutik jasa ngageserna malaikat mah kadeuleu bae. Urang mah kuari nimbang lauk kurang saon teu kadeuleu. Wari eta teu kadeuleu komo pejabat mah. Oh, jutaan jasa teu kadeuleu jana mah. Tapi di akhirat malaikat ditangah hisab, kita nimbang beratna sagede endog tuma atawa endog kuman kakatu sorga bae. Ya Rasulullah, kumaha kuari lamun pas-pasan? Timbang. Begitu ditimbang kakatuhu teu ngageser, kakenca teu ngageser, lempeng.
geus dikutak-atik kieu supaya kakatu belok di lempeng deui we. Di kieu tah, di kieu ye. Ku malaikat tek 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 konteng. Lempeng deui bae. Aing ka mana ieu bakal ajak aing. Tadi aing geus nu ka kenca neraka, nu ka sorga nu leuwih saeutik bae, saeutik jasa ieu segede endogna ge endog tuma ka sorga. Ieu aing ieu kieu lempeng jasa ka mana ieu aing bakal ka mana ieu aing bakal ieu ayatna ieu nu mantak eueuh nu kaliwat rugi mun poe ieu teu ngaji. Lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganna bakal ka mana? Iya, untung nu ngabesan poe ieu. Aduh, masyaallah. Lempeng. Gusti urang teh bakal sing hade urang teh bakal ditimbang. Ketika timbangan urang ka katuh geus tenang, tapi ketika timbangan urang ka kenca, duh Gusti. Mun lempeng kemana? Iya. Nah, wa bainahuma hijab, antara sorga jeung neraka, ahli sorga di sorga, ahli neraka di neraka, horenganan aya hahalang. Lamun eueuh hahalang mah ahli neraka nararae atuh ka sorga. Atuh urang sorga jeung seuri kira sia bobolokot ku seuli ka dieu naik sorangan aing. Bisa kitu eta. Atuh kuari bae ge kuari penjara loba nu dipotong-potongkeun kaluar. Tarolah di urang tuh nu di Jawa Tengah teh anu sanaon kadang-kadangna. Duh sia mah nyaho jang geussan. Dosa kambangan pan we loba nu ngojay kalaluar. Asal geus kaluar dirinya geus ulah asup deui dosa kambangan mah geus. Nah iya ge ya di neraka lamun eueuh halang nyana ngojay kasisi geus kasisi maksakeun terus bae ngojay brus ka sorga. Lamun eueuh halang tetep sanajan aya malaikat, sanajan penghuni sorga penghuni neraka berbeda, tapi tetep Allah Subhanahu wa taala nyieun halang. Wahara ieu Gusti Allah makanya halang segala maksudnya sana jantinnya halang ge jadi neraka meureun moal ka sorga moal aja izin tapi tetep bae ka izin jelema keur ka nyerian mah pan jelema keur ka nyerian ka izin ngajeun ku kumaha ge ngorandang tinggal ngorandang aing mah di kukumahakeun ka sorga bae cek ahli sorga euy ka sorga mah usaha taranjang pun masa taranjang kajon taranjang los cenah aing mah panas ya di neraka tetep Allah nyieun batas wa bainahuma antara sorga jeung neraka, antara penghuni sorga jeung penghuni neraka teu bisa ngahiji ijabun aya hahalang. Ya Allah Gusti Rasul aya teh halangan huwa surul a'rab tembok. Wah, asana nu ngabangunna urang suka bunyol sare. Urang suka bubina ge kana neraka. Dek nembok di mana? Ieu mah langsung tembok buatan Gusti Allah. Geus carita tembok bae wallahu alam kos kumaha tembokna engke bae buktikeun di akhirat. Surul A'raf. Ngaranna A'raf. Eta teh eta. Ieu sorga belah dieu. Ieu neraka belah kenca antara sorga jeung neraka aya hahalang ngaranna tembok Araf. Wow, kamari ieu mah tembok Berlin. Kamari ieu mah tembok Korea Selatan jeung Utara. Kamari ieu mah tembok Jerman. Kuari geus diruntuh-runtuhkeun. Tembok Berlin, tembok Jerman, tembok Korea geus dieuweuhkeun kuari. Geus rata. Ternyata di akhirat aya tembok misahkeun antara ahli sorga jeung ahli neraka. Atuh kan teu ngeunaheun urang di sorga king bidadari kikieuan minuman berbagai minuman
bubuahan segala rupa aya permadani dan lain sebagainya tapi aya pemandangan neuleuh jelema nu ngojai di neraka emang ngeunaheun atuh moal ngeunaheun komo di neraka kadeuleu mah anak urang mejana neuk nginum kopi misalna hobi jasa ka kopi di dunia na ieu ngeunah jasa ngopi kapal api di itu aya kapal pecahan ke bakalna barang neuleuh urang keur ngopi itu mah anak aing harenegan aduh urang mejeuna keur nginum dek nginum sek di dieu widadari kadeuleukan di ditu popotongan urang harenegan tetep bae sajan kuku mage itu teh kan urut bercumbu jeung urang waduh popotongan aing mah ja pepegatan kadinya teh ku gara-gara nu kolot bae moalkeun kokoprak ya sebenarnya mah hati mah nyantel kene brak kayak di neraka harenegan urang ya Allah bet sini bet tak hari di neraka mah di neraka jalan keur ngojai haju neuleuh ka sorga atuh meureunana jalan rada tiis bae sangajan nya teu nginum di neraka panas calangap dahaga neuleuh nya nu keur nginum oh bangunna tiis jasa kan karasa tiis pokos urang lapar aya jelema nu dahar seungit jasa urang saabna ge ngeunah saabna doang ya aing geus ngeunaheun jasa kos jelema hayang jasa ngarokok eueuh tapi seungit aya sia kanon ge gituan aing hayang ngarokok eueuh tapi aya seseungit doang cukup sakege nu ngarokok eueuh nyana hayang ngarokok seungitna ge eueuh kahau saya kena naonan aing hayang ngarokok rokok itu tak lain rokok geus sarua bae lah bahaseup-haseup keneh teu kira-kira beuki bae budak atuh aya haseup pirunan mamanya ya ku beuki da rokok eueuh pirunan tetep bae kunyana disedot aduh nah ia perlu diketahui antara surga jeung neraka aya benteng luhur benteng nage ahli surga teu neuleuh ka ahli neraka teu neuleuh ka ahli surga ngaranna benteng A'raf wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum ternyata horenganan Arab teh lain kosong di dinya teh dieusian wana Arab ditetep ka do kitu naon benteng Arab anu misahkeun antara surga jeung neraka horeng di dinya aya nu ngahuni rijalun berbagai makhluk Allah manusia didinya teh anu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum manehanana aya di luhur bisa ningali ka jelema bisa wauh manehanana kullan min ahlil jannah wan nar kasaban-saban sahiji antara ahli surga jeung ahli neraka nyana nyahona bisimahum ku tanda-tandana ku ciri-cirina jelema teh mun ditimbangna kakenca boro gede sanajan segede sieun atawa endog sieun ka neraka jelema nu ditimbang amalna berat ka katuh boro gede segede endog piit sagede endog sieun ge tetep ka surga bae jelema nu ditimbang rata nah ieu diteundeun ku Gusti Allah heula sementara di A'raf karena bisa neuleuh ka surga bisa neuleuh ka neraka tapi ka surga lain ka neraka lain didinya Arab luhur waduh neuleuh ka ditu waduh ahli surga keur balake cerahkan neuleuh ka dieu nya heuh kekerlekan di luhur kana Arab masya Allah karim tapi ternyata di Arab teh ieu manusia
Gusti Allah aya nu ditendena beda-beda horenganan aya rijalun di luhur Arab teh aya jelema istawat hasanatuhum wa sayiatuhum nu akur kabagusanana jeung kagorenganana kama fil hadis ialah Imam Jalaluddin Imam Jalal nerangkeun tafsirna rijalun teh istawat hasanatuhum wa sayiatuhum anu akur kakasepan jeung kagorenganana akur dina amal bagus jeung amal gorengna sakumaha dina hadis cukup sakitu Imam Jalal nerangkeunana ternyata aya 10 penerangan di dinya mun diterangkeun hiji-hijina moal anggeus datang ka magrib aya nu lapar ulah kiai lapar kiai datang ka magrib bahaya kiai geus saayana kiai bae. Sia baca diterangkeun geus menta ulah. Emang kos kitu sih mah pikiranan hayang gegeuraan bae. Inti cenah kieu maning terangkeun bae ka magrib los. Emang sakunaon datang ka magrib lah nu di imah galak tuh. Aya siang mah hayang betah ngaji horenganan lain hayang ilmu. Nyilib anu jelas batinah penerangan-penerangan tersebut anu paling istimewa mah model tadi yuhasabun nasu yaumal qiyamah bakal dihisab manusia jaga di poe kiamah paman kanat hasanatuhu aksara saja lemah nu kabagusanana leuwih loba biwahidatin sahiji be ulah gede sagede endog sieun dakhalal jannah bakal asup ka sorga sakumaha tadi waman kanat sayiatu aksara biwahidatin sajelema anu kagorenganana leuwih hiji boro gede sagede endog sieun bae ge ieu dakhalan nar asup ka neraka ya Allah ya Rabbi waman istawat hasanatuhu wa sayiatuhu jelema anu akur kahadean jeung kagorenganana akur jasa nu mantak ieu tah istawat hasanatuhu wa sayiatuhu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum amal di dieu mah nu amal bagusna jeung amal gorengna akur ditendeunlah di dinya di A'raf ialah Imam Jalal rijalun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum wa 'alal a'raf ditendeun di luhur A'raf manusia-manusia anu akur amal bagus jeung amal goreng na ieu wa man istawat hasanatu wa sayiatu kana min ashabil a'raf jelema anu akur amal bagus jeung amal goreng na ditendeunlah nyana di sulul a'raf benteng a'raf masyaallah geus paida nazaru ila ahli jannah di mana-mana nyana neuleuh ka ahli surga seuring wa iza nazaru ila ahlin nar di mana neuleuhnya ka ahli neraka kucem kitulah jelema nu akur amalna ditendeun di Arab daripada ka neraka masalah lah di Arab ge ka surga henteu ka neraka henteu masalah daripada di sate di neraka ieu mah pancen puguh di Arab ge kos kieu ya kasalahan nong torogan Pak kreditan diharamkan terus baik bunga bank sanajan geus jelas-jelas terus baik ieu mah nu akur kagorengan jeung kabagusanna mah jelema anu bangsa salat teu pati khusyuk nu kaditu ngeureudit henteu paling neruskeun babaturan doang atuh sarua wae tah bagos kitu tah ya Allah ya Rabbi inggis jasa ya urang boro-boro urang ka sorga di Arab ge wallahu a'lam ji ulah main-main ieu jelema anu hayang ka sorga mah tetep bae membatasi diri hiji meureunana lalajo TV nonton TV rada dikurangan gitu kene HP gitu kene usaha-usaha nu kira-kira basa remeng-remeng mah berarti kan membatasi diri ya mah henteu nu penting ngalah duit kiai mah kieu ngocoprak antep kiai ieu dia atuh bodoh aing mah ngocoprak bae aja ku sia didengekeun teu didengekeun dipake teu dipake atuh aing mah aing sia sia nah ayo geus pokona mah aing mah ngadenge ka omongan sia dia tuh kajeun teuy jadi
era jatuh surga malah nu kiai nu Allah sanunya urang kos ieu ka surga jatuh saya boga keyakinan mah ye paling aing lapor ka Gusti Allah Gusti naon tas eta teu satuju ka surga emang kunaon lah tujuannya hosorangan ih cek Gusti pan aing pangeran atuh tembongkeun kejujuran pangeran keadilan pangeran cenah Gusti mah adil emang kunaon gitu lah mesti kunaon aja Gusti mah uninga mabok baik kan aduh mau uninga Gusti dek di kasorgakeun ngan di kana rakakeun heula moal kebel ieu mah mabok di nyana ngredit di nyana bunga bank di nyana deposito di nyana lah paling ge 1000 tahun kakerlek kan ieu masih Udin aya di Araf mantep kan nyana atuh aya daek neuleuh kana raka los aya teh daek atuh ulah ayeuna leuh bae ka surga pannyana menikmati henteu nganeuleuh doang gitu. Neleukeun ulin, neleukeun anu lulumpatan, neleukeun anu nginum nu dahar, nyana tinggal kerot bae. Pokoknya kumaha budak letik teh kan budak letik babaturan teh urang geus 10-an babarengan gitu kan. Batur teh kan mawa beko aju nyana kulapar urang mah hayang biasa menta atuh aing henteu meunang keur leutikana sial jasa tah nyana bae terus bae sakalina dibere digegel teh pas saya tik tah keur leutik kos itu jasa eta aduh terus tambah dibere keneh ieu mah panteu ieu mah neuleuh ka surga lulumpatan jeung awewe wah sakumaha film India teh say naik kan nyana ka gunung atuh gunungna ge gunung indah Pak ditagep gurintil kadeuleuh kan ku di alam sial jasa teh budak waduh Romi pan lecet di surga mah kanjeun kuku mah ge henteu lecet mah buronganan engke neangan obat merah atau muka mantri Mujiono atuh kadi itu heueuh di surga mah naik nyana capek datang ke gunung tangkep brudap datang ke handap seri lecet capek kenaik deui ka gunung dicekel boyeunana karang-karana bajuna katarik sataranjang masalah si surga ngaranna ge atuh tinggal eta bae nu di Arab eueuh tah budak aduh Haji Pendi di Arab nyelengit nyelekot leuleuh nginum leuleuh keur indehoy nu keur lalagaan happy dan lain sebagainya tapi nya nama di luhur dibere henteu lah ceknya naing daripada neuleukeun kos kitu mending neuleuh neraka neuleuh neraka aduh nu jejeritan nu odol-odolan nu nanah nu getih wah geus macem-macem nu diguntingan segala letahna nu digantung nah aing daripada neuleuh nu kitu mending ieu bae ceknya senangan ieu aing udah tebal kos kitu pan gaceng ongkopan aduh pasti beres ya ada bandingan iya baca kaji banding dari darah kain lah tapi kebal-kebal kan tebetah neuleuh nu seur nu ceurik anu macem-macem ieu deui pemandangan kos kieu jasa balik deui ka surga ieu deui di luhur jana dibere nginum henteu dibere nanaon henteu di luhur eta mah ashabul a'raf ya Allah ya Rabbi Masya Allah tapi tentu mending di Araf daripada di ditu mah aju manehanana nyahoeun ka ahli surga jeung ka ahli neraka yaripuna kullam bisimahum ka ahli surga nyana nyahoeun ka ahli neraka nyana nyahoeun ku tetengger jeung ku ciri-cirina komo nu di alam dunia nama waktu keur di dunia nanya nawauheun eta mah batur aing ternyata beungeutna teh putih berarti ahli surga
wa hiya bayadul wujuh lil mukminin nu diasupkeun ka surga mah wajahna teh harerang bararagus kararasep wasiwaduha beungeutna harari deunil kapirin mayoritas Amerika mayoritas Eropa mayoritas Australia nu teu iman harari deung beungeutna. Tapi aneh kuari di Amerika loba jasan wasu pisan lain lalagaan. Di Inggris kuari per tahun hampir 5.000 leuwih. Di Amerika hampir 5.000 leuwih nu asup Islam. Matak diperketat ku Inggris jeung ku Amerika. Undang-undang lah teh anulah untuk mempersempit Islam, tapi ternyata Islam beuki terus bae asup Islam. Nu mantak kuari rada ditahan ge pemberontakan di sisi lain nyana ngebrontak ke negara-negara Islam, ternyata di negara nyana iloban masuk Islam lawan Allah kusia maha segala-gala Gusti Allah anu kira-kira teu mungkin asup Islam bahkan asup Islam. Anak pendeta sabarahan masuk Islam kuari lain lalagaan ieu mah ditutupi ku Amerika lantaran ieu pangaruhna terus nyerang negara-negara Islam bocor di negarana sorangan. Ya Allah ya Rabbi, aya nu teu meunang ngadirikeun masjid, teu meunang ngadirikeun mushola, imahna dijadikeun masjid ku nyana. Di Amerika di Bitung asup Katolik. Aing menyeri jasa di Amerika loba nu asup Islam ribuan di Bitung asup ke sistem. Tadeuy urang Bitung. Aduh ampun biasalah. Eta lah hidayah do kos kitu. Nah, nyahoeun ashabul araf mah ieu surga, ieu neraka, ieu ahli surga, ieu ahli neraka. Kunaon ieu bisimahum ayat tanda, ayat ciri. Daun cirina bayadul wujuh lil mukminin kasep beungeutna herang. Siwadul wujuh lil kafirin kafir muharideun kitu keneh mukminin anu daroraka sementara dihideungan keneh ku Gusti Allah beungeut sebab bakal di neraka nyana di luhur a'rab neuleuh ka dieu neuleuh ka ditu neuleuh ka dieu neuleuh ka ditu kumaha teh ketika jalan neuleuh ahli surga wa nadaw ashabal jannati an salamun alaikum ahli Arab nu aya di luhur benteng Arab nyana ngagero nyeluk ashabal jannati ka ahli surga nyana ngomongnan salamun alaikum di luhur bari ngadadahan ahli surga wahai ahli surga yeuh kami di luhur yeuh ngariuk kabeh ka luhur weh jahaji pokona mah kieu bae ku ari assalamun alaikum kasalamatan Allah kasejahteraan Allah keamanan Allah muga-muga dilimpahkeun ka aranjeun kabeh padahal mah teu kudu diomong kitu ge memang geus aman geus sejahtera. Tapi naon hayang ngomongnya nak meluapkan unek-unek nu aya di hati salamun alaikum tetap keselamatan kesejahteraan keamanan bagi aranjeun kabeh wahai ahli surga nikmatilah keselamatan keamanan kesejahteraan di surga atau ahli surga wahai dadah Arab dadah ngirah nyana ngomong kos kitu telam yadkhuluha padahal banyana teu asup ka sorga encan asup jeung teu asup ka sorga wa hum yatma'un nyana padahal mah hatena mangaranjug-ranjug hayang ka sorga dijelaskeun ku Gusti Allah kulantaran amalna akur kabagusan jeung kagorenganana diteundeun di luhur Arab ketika neuleuh ahli sorga nyanangan sakadar ngadadahan salamun alaikum salamun alaikum salamun alaikum bari nyanana malam yadkhuluhan can asup ka sorga wa hum yatmauna bari nyana hayang nu sabenerna mah ka sorga ngan dijagaan keneh teu meunang ka ditu
aya malaikat barang dekat ke mana ulah waka asal dekat itu di dia itu kabita bidadari ulah sok dikituanan cak malaikat itu dulu tuh susu cak cai susu maksudnya siapa cai kopi segala rupa cak malaikat terangan itu tuh nulu lompatan di bukit itu tuh ulah dideleukeun atuh endahannya nak kulantaran diulah-ulah ku malaikat assalamualaikum gandeng cek malaikat lorbong aduh malaikat gegajagan nyana capeun nuk brol kan itu laka cek malaikat cemerasup ka sorga wahum yatmaun padahalnya nahara yang luar biasa ka sorga lam yutmiuhum illa karomatan yuriduha bihim tepati-pati Gusti Allah ngahayangkeun ka ahli Arab asup ka sorga kecuali memang yang merupakan satu kemuliaan nu diharapkeun ku Gusti Allah jang anjeunna aya harapan ka sorga ya jangan geus kikieuan bagi nulu deui salamun cicing cek malaikat lah salamunan kayak aya waktuna tetepnya salamun alaikum salam datang ke serak-serak haji pengen disalamun bongan tuh pas-pasan amalna Gusti Allah wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumil zalimin ketika manehanana ningali ahli-ahli neraka neuleuh kabelah kenca ka arah ahli neraka kumaha ngomongna nyana ngangkatkeun leungeun rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin Gusti pangeran abdi ulah ngajadikeun ka abdi sadaya diasupkeun ka neraka dibarengkeun jeung jelema-jelema nu zalim padahal mah memang moal atuh jages aya di Arab tapi nyana ieu ngaluarkeun uneg-uneg Gusti abdi ulah dijadikeun jadi ahli neraka ulah dijadikeun penghuni neraka la taj'alna ma'al qaumi zalimin rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin asal neuleuh ka sorga salamun alaikum kesejahteraan keselamatan tetap ke arahnya mudah-mudahan selamat aman damai asal leuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin Gusti abdi sadaya ulah dijadikeun abdi sadaya ku Gusti diasupkeun ka neraka babarengan jeung nu zalim kabeh bahkan wanada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum nyana ngageroan ahli-ahli neraka ahli Arab nada ashabul arab nu aya di laluhur benteng Arab teh ngagero-gero rijalan jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum bisimahum nu nyana wau dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina dideleukeun ku nyana wah itu mah gubernur urang jah bener tandana itu tuh bener itu mah konde kan waduh bener itu bener jah itu mah presiden urang wih bener tuh jah itu mah presiden Amerika itu mah Bill Clinton kan kadele kan bener lu keur mah kaset teh nanya iya itu George Bush tuh wih bener itu si Tong Eng tuh weh bener kan itu si Ahud aya kan bener yuh itu taekwondo
nyarahun nyana itu babaturan nyana anu keur di dunia nyana. Wow, itu bos urang kan. Bener itu mah bos nu keur ieu osok liwat teh urang keur di pabrik teh kan. Nya bener tuh si Cilu. Bener si Cilu nyana aja nu disebutkeun pokona mah nu nyana wau ku nyana digerokeun sageus digerokeun qalu ngomong nama alna'ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Cek ahli Arab ngaromong magnankum teh nyugihkeun karanjeun kabeh jamukum eta maneh babalantik ngumpul-ngumpul harta nuku anjeun dikumpul-kumpul wa ma kuntum tastakbirun jeung nuku anjeun dipake kebanggaan katakaburan kasombongan. Horenganan maagna. Hei gubernur, harta maneh, jabatan maneh, horeng mangpatem maagnaankum harasakeun ku sia. Aing teu meunang telat mayar. Kusia digegejek bae melalui lurah. Rasakeun kusia rasakeun maagnaankum. Cukup. Kacukupan paedah horeng. Harta maneh nu sakitu loba dikumpul-kumpul. Ti endog, jadi manuk, jadi kotok, jadi embe, jadi kebo, jadi sapi, dibelikeun ka Avanza, dibelikeun deui. Ka Innova, dibelikeun ka Lexus, Baby Ben, Cadillac, Rolls dan lain sebagainya, nyieun pabrik di anu, meuli tanah di anu, hotel di anu dan lain sebagainya. Ma'agnaankum jam'ukum harta nukum maneh dikumpul-kumpul ma'agnaankum teu aya mangfaatna. Wa ma tastakbirun wa ma kuntum tastakbirun nukum maneh dibangga-bangga. Jabatan nu aya di pundak tahta kerajaan jeung harta ternyata maagnaankum paedana rasakeun ku sia. Ta eta teh urang tah di luhur Arab kieu bae ge. Tuh babaturan. Si Edi. Nyeleunana haji. Geus teu kadenge sorana ge nya jeung haji. Kapanasan panenna haji ya dengekeun ku sia maagnaankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Harta nuku maneh dialang, harta nuku maneh dikumpul-kumpul, ngawujud jadi kendaraan, ngawujud jadi istana, ngawujud jadi tanah, ngawujud jadi hotel, ngawujud jadi berbagai perusahaan. Wa ma kuntum tastakbirun jeung jabatan-jabatan nu kumaha disandang nu dipake kebanggaan jeung kasombongan. Maagnaankum teu mangpaatna karasa ku sia deui. Nonggeng sia deui. Sia tah ahli Arab ka sorga encan ngahina bae ka batur. Aduh, ya ahli Arab pohara jasa ieu. Terus didalekeun ku nya didalekeun. Wah, nu keur ini paing ge mana ye? Nu keur ini paing ge. Hayo sia didalekeun ku nya didalekeun. Muncul. Malaikat. Ieu aing rek ngagero ka ditu tuh jauh jasa tuh. Emang saya penipu nya na. Ke di dunia mobil aing dibawa ku nya teu balik deui. Mana tuh. Sangarana itu tuh tonggong aya nomor 9an kapten ke-11 bakari lik naon teu diomong ka dieu dibawa ku malaikat dijingjing ceulina pajar deuk di kasorgakeun orang dideketkeun ka dinya pet sia epet ti aingnya saha nu keur ieu mobil aing ku sia ditipu teh teu balik deui sia ku ari ka neraka kan main ngampurakeun lain hampura aing nyaopan sia nipu mobil aing nipu nu sasa ku sia dikumpul-kumpul aju sia ngabangun anu bahkan sia jadi geng kapan di pasar anu
aing emang teu nyaho ja aing nyaho maagnaan kumana ka mangpaatana mangpaatna jabukum harta nu kumaneh dikumpul-kumpul hayo sia wa ma kuntum tastakbirun nu kumaneh dipake ka bangga-bangga nu kumaneh dipake ka sombong-sombong nanaonan di kitu-kitu nya ka surga manca tetep nya geus gahina ti heula bah aduh teh si budak paling-paling emang di dunia nage kitunya nama ker di dunia nage ngahina bae ka batur teh atuh di ditu ge kitu atuh cek si epet teh sia ge can ka surga main adi omongnya na di luhur di handap kutuali sia ka surga dan encan sia ge dirinya sakedeung deui jadi rame orang kan hari Arafah tuh jutaan sarua bae jutaan atuh sarua bae ratus juta ribu juta atuh rame berarti orang India ka India deui orang Pakistan ka Pakistan deui orang Turki ka Turki deui orang Indonesia ka Indonesia bebene aing mananya ya lu keur ieu ngahina ka aing keur ieu nyana haju dibawa ku pejabat dikawin ka ditu padahal mah cintana geus ka aing ajunya mere surat sampai di sini saja aing nyeri jasa hati mana ya si Sarwiti itu tuh nyana dibawa jadi pemborong nyana kaditu jadi pamajikan pemborong malaikat Sarwiti tak kaditu nu mana tuh Sarwiti tuh emang enak henteu aing melampiaskan undag-undag cinta baheula maka dia bawa ke cincing celinan cek wait ini abang si aja serta Haji Pendi ganjen jasa Masya Allah itu siapa sih tuh ini abang Epen weh yang dulu cintaku ditolak olehmu weh kok begono mane kabita ku harta haju dikawin ke seorang pemborong di kabupaten haju mane ku kumpul harta nyaho aing geus sia mobil loba ambalaya motor ambalaya sinyen imah dan lain sebagainya kuari mana nu dibagakeun ku maneh harta nu dikumpul-kumpul ku maneh geus berani nolak cinta aing rasakeun ku sia ma'agnaankum mana mangpaatna aju ka Epen kawin jeung saha aya ka surga tante sarua ka neraka sarua kene wah teu beres si Epen jadi kos kitu eta di neraka rame horengan Masya Allah wa nada ikurani wa nada ashabul arab rijalan ngagero-gero ashabul arab ka jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum nu nyana warau bisimahum ku tanda-tanda nyaho aing si itu batur aing nyaho si itu atasan aing nyaho si itu bos aing Masya Allah nyaho itu teh lantaran itu teh kepala urang teh pan rakyat dan kan pejabat presiden urang tuh ya kan benar toh ada apa tenang aja yang penting kita golongan karya wah dianggol karya ya jadi Bapak Presiden yang kami hormati ulama ke kos gitu aing seneb lah panas nah bukan begitu Pak Bapak waktu di dunia tidak mengurusi rakyat waduh korupsi makin menjadi-jadi berapa periode sih Bapak jadi presiden kami cuma mendengar suara-suara Bapak tidak pernah Bapak memberikan sesuatu yang mengenakan kepada kami ternyata Bapak ada di neraka kami tahu Bapak menjadi 10 besar dunia terkaya kami tahu sandangan Bapak itu luar biasa tahta Bapak itu luar biasa kemana-mana selalu dikawal pakai nguik-nguik naon saya tak nguik-nguik pokoknya nama nguik-nguik bahasanya ngaranna ya kami mah di lembur provider gitu ya nggak sebodoh Bapak baik nggak ada pengawal Bapak mah kemana-mana di kawal itu pernah macet kami mah didoyong setengah egeg macet ya panas aju kempes di bana duit teu boga Bapak teh jahokan
harta aya di bapa, jabatan aya di bapa, tahta aya di bapa, kerajaan aya di bapa, wanita aya di bapa. Begitu pula adat, yakni bilangan, organisasi, berbagai organisasi, baik organisasi merupakan partai atau di luar partai, aya di leungeun bapak. Wah jangan dukung ka bapak. Ma agna ankum, mana nu nyukupkeun ka bapak, nu medahkeun ka bapak. Ternyata ma agna ankum teu aya paedahna jamukum harta bapak, teu aya paedahna eta anu dikumpul-kumpul ku bapak, di gudang-gudang ku bapak, teu aya paedahna horenganan. Ma kuntum tastakbirun, nuku bapak dijieun kemewahan, dijieun kebanggaan, dijieun kesombongan, sombong ku harta, sombong ku jabatan, tahta dan lain sebagainya. Ma'agnaankum, paedan rasakeun pak nongeng harto. Masya Allah karim. Ieu sakadar jang contoh ka batur horeng sia sing hade ieu engke urang di kitu-kitu engke ku ashabul arab. Ma'agna ankum, mana harta maneh apa aya kamangpatan jante waktu mana dipenta jang masjid cak maneh pan batur heula, waktu maneh harita teh kapan endek takorub tadoru jang haol pan merena 1000 pan ai meuli sate mah 10 bungkus, ai sate 10 bungkus, ai mere 10 1000 datang ka keseleun jasa anu milihanana. Hampir belaporan ka kula haji cenah mah nu ribuan mah beuleum ayu cek nya bau cek nya teh urut kahujanan meureun eta. Beuh budak teu kira-kira eta cinta wali 1000 geus eueuh kadeuleu gambarna ge geus eueuhan. Ya Allah ya Rabbi menang ti tukang minyak nyakin meureun bau jasa eta ditu nama cinta wali. Nah iya mah agnaan kumana dikumpul-kumpul mun kieu mah cek wane usahain usaha sia jang naon ieu tuh deuleu majelis itu perlu perombakan aing tanggung jawab aing mah miliaran ge tuh deuleu pondok pesantren si anu aing mah ieu usaha kos kieu ge tuh deuleu kiai anu je emang geus isuk geus mana tuh pondok anu bener emang nasihat bener ojol taneuh nu cokot waing cokotan teu mah lain nyumbang atuh kos kitu mah nganekeun ka kiai henteu teu mah keur carita doang ku aing mah usaha ge jang itu sebab nu deuleu kaca ku aing Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mun tanpa Abu Bakar Siddiq moal jalan peperangan naon nu dibutuhkeun perang harta pangheulana teh Abu Bakar Siddiq kiai ge lamun henteu ku aing dibantu atuh heseun nya mantak dibantuan ku aing supaya lempang ieu agama kakarak eta mah ngeunaheun nu kos kitu mah tuh masjid anu nang aing tuh engselna siapa kabeh engsel dong ye tuh lawangan mapan kumbe kabeh gitu jadi aing mah mangfaatna gede jasa engsel aing teh engsel ngan lawang doang tapi ban mun lawangan kotok embe ararasuk berkat engsel aing nutup kan jeung mentak aing mah ti heula ka sorgana ge di babok engsel bisa sia sugih-sugih ngan engsel doang teu kira-kira budak masyaallah. Nah ieu urang ieu lamun ngarenungkeun ieu rame jasa masalah ashabul arab ketika nya neuleuh ka sorga salamun alaikum ketika neuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin ketika nya neuleuh nu bararauh nya ngomong magna angkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun ternyata manfaat jeung paedahna harta jam'ukum nu dikumpul-kumpul ku aranjeun kami waktu anjeun ngajabat 1 periode 2 periode kadituna luar biasa usaha amprekan tina juta kana miliar kana ratus juta kana miliar kana tetean kadituna aing ge nyaho usaha teh antar negara kubaneh teh ku ari teh jamukum dikumpul-kumpul magnang ku moreng teu aya kacukupanana aya teu aya manfaatna
wa ma kuntum tastakbirun jeung nu kumaneh dibangga-bangga nu kumaneh teh di mulia-mulia nu kumaneh teh di takabur-takabur disombong-sombong maagnaankum sombong ku harta sombong ku jabatan sombong ku tahta sombong ku wanita sombong ku organisasi sombong ku partai maagnaankum manfaat masyaallah karim ahaula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah na engke bakal nyana leuwih ngahinakeun ahli-ahli a'rab ka ahli-ahli neraka ngan ahli a'rab teh henteu salilana di luhur ternyata begitu manehanna neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka patengcongan jeung ahli-ahli neraka keur mujuna kitu-kitu teu karasa wallahu a'lam sabaraha masana nyana di luhur eta a'raf di luhur eta kitu benteng a'raf di luhur bentengan a'raf teu jauh teu karasa neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka tiba-tiba tala alaihim rabbuk informasi ti Gusti Allah malaikat wahai ahli Arab cicing kabeh teu ngomong salemet-lemet aja samek-mek aja lantaran deuk dikamanakeun ya ini wah apakah itu apakah dia kaget kabeh ya ahlal a'rab jempling luar biasa hurang barang hilang kabeh hudang tara rungkul kamana khawatir lerempang budak nu nyileuk nu noel kabeh nangtung komo nangtung kabeh wangtung kabeh udkhulul jannata faqad ghafartu lakum cak Gusti Allah geura ka surga geus diampura baraneh kabeh ku abeh surak hore ka surga Masya Allah Haji Pendi ka surga teu pantes sabaraha tahun beureun di Arab tapi tetep bungahna luar biasa. Ya Allah ya Rabbi bedol ya Arab bedol. Bedol atuh pantat tadi nama ya Arab. Rak. Kumu langsung maneh. Paget kabeh. Eueuh nu tual-tuel, eueuh nu lurak lirik. Pikiran kabeh ge ka mana ieu ka mana ieu. Barang udkhulul jannata. Gerara pada ka surga bawa nu ngaluncat cagala weh kuatnya dah ieu teh kadenge ye pakon gopartu lakum padahal diomongkeun geus kadenge ku nya nus halali bersorangan nus pakon ulah gancang-gancang ulah gancang degekeun heula pakon gopartu lakum kajeun jakna geus pasti asal ka surga dihampura wah tuh breng bae geus ka surga wah berduyun-duyun kabeh cek ahli surga itu naon cai tah naon itu aduh di papang kudu di sorga pen karena ka dia emang oh jaknya tadinya di mana di atas sana waduh kabineangan paingan asal geus teu kabagian tempat ya aduh Masya Allah karim pohara jasa ieu lain lalagaan ieu Masya Allah mantap ceku lagi kajen di Arab ge asal ulah ka neraka bae ujung-ujung nama dikasorgakeun teu jauh harapan beureun mah ti heula ka sorga teh Masya Allah karim pohara jasa
tinggal penghinaan ahli Arab ke ahli neraka masih keneng ke ahaulai alladzina aqsamtum